Anggaran HP buka channelnya AA Muhibah Kru. Mama Ibu sok katur subreknya subscribe nah gratis kir baik komen mama eta channelnya insyaallah gratis. Di mana? Di dieu aya di bumi aya caroge aya nu nganjuk teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gering aya naon? Ieu tara ti sasari. Eta gering kamari cenah si Eceung nganjuk sarung 350.000 ka Karangmaya 100.000 jadi sambetanana 200.000 deui. Eta ku salaki dibayar eta hutana ku salaki anu 250.000 teh dibayar ku salaki. Eceung atoh henteu? Salaki hiji-hiji napake bayar hutang. Cek abdi dibayar ku salaki. Apa henteu? Kang geus kieu hoc laki ibu-ibu ieu. Ai tadi embung dicandung boga salaki rek pake bayar hutang. Anu kieu itu waras kieu. Jadi dibayar mah kudu make duitnya kemah minta hampura kasal laki ke sediamanya. Tersana para panitia timimiti ketua duika anggota antos kruh kasah ngayakin iya acara. Alhamdulillah segeraan ngorbankin hartana ngorbankin taradina ngorbankin segala rupina emutarana sarang segalana. Mudah-mudahan digentosan ku Allah subhanahu wa ta'ala ukabarokan di dunia duika akhiratna amin. Ya Allah ya Rabbah Kang, ieu panitia alhamdulillah katingali panitia mah beda bajuna oge. Oh, bingah. Supaya ieu muludan teh rasa memiliki, leres. Rasa memiliki ku sabab urang sadayana ieu pikiran teh lain seremonial hungkul, tetapi harus di bingah ieu teh ngadatangkeun panggung, ngadatangkeun naon sound system, ngadatangkeun tenda. Iya teh didatangkeun teh make duit sanes kan. Aya selek eta sing sanajan meunang meuli meunang nyeun di mana tetapi under way ka warung ka pasar meuli ajeun bahan-bahan eta selek eta teh meulina make duit. Ngadatangkeun ajengan ti Tasik di Ciamis ti ditu make duit. Iya datang ka dieu ieu teh make mobil. Baju. Masya Allah Robi teh ngawinang ieu teh ieu teh make baju kan ieu tingali bajuna bodas sarungna beureum ieu sorbana terus make kopeah mana eueuh nu ngagawing sareng beureum acan jadi ngadatangkeun ajeng teh make